Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dangu, tepang dangu deui, sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui mitra. Neraskeun hanca garapan nu katuna carita kalayan judul Si Bujil. Neraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Sok ah kabarayun sadayana. Mitra kaum dangu, hanca nukatuna waktos binten kamari teh. Najan ditiungan ku daun cau ge anger we baseuh mah, sabab hujan dibarung ku angin. Payung taya gunana, hujan deh turuna dengdek ka tebak angin. Aduh payung deh teka ala mangpaatna. Jabaluak leok katebak angin, tungtung na nugering kahujanan, nunganteur mah geus puguh deui. Geus teu bisa magar kumaha, sararea pasrah kanu kawasa, masiem ngalempreh, nu PRT, nu ku PRT di payungan, dideukeutkeun supaya ulah kasaweran. Nyoneh nginghak cirik si bujil kekere cuman panona berim. Maju na rombongan beki leno, lantaran jalan jadi leur. Cilencang ngagulidag dina kamalir gurilap kilat, geleger sada gelap. Disusul ku guludug maninga guruh mata keung. Sora hujan anu sea, awor jeng sora angin. Kanu dijug-jug jauh kene, hujan beki gede, nunga gotong geus kabulusan, eueuh nu garing saurang oge, sabab kaguyur ku hujan anu sakitu gede. Nya akhirna joga anyog ka sisi lemur, aki suhi nu tadina ngajak eureun teh teu digugu, sabab cuma teu matak jadi garing. Lantaran sararea geus jibreg, mending terus ka puskesmas, sangkan masiem buru-buru ka tulungan. Lemur kapaksa diliwat parat lemur nyorang sawah, jalan leutik leueur hujan ngagebret, angin anger ngaguruh. Si bujil geus samar pola, mun budak leutik mah geus ngawiwiu cirik meureun. Jog anyog ka solokan sararea ngajenghok, lantaran solokan geus caah, sasak geus dengdek tereh ka bawa palid, tinggal gagalurna dua jelepeng, reg nu ngagotong teh eureun. Masya Allah, nya gogoja jeh mani marak pak euy. Duh Gusti, kumaha geus kieu yeuh? Agi Suhi bingung. Lantaran halangan teh estu banget disakalikeun. Hujan gede, angin ngaguruh, jalan leueur ayeuna ditambah ku sasak leungit ka bawa caah. Alah, bingung abdi gege. Kumaha geus kieu yeuh? Mun maksa mentas bisi ragrag nu gering palid, leuwih bahaya yeuh. Cek Pak RT bari melong ka solokan, nu caina umpal-umpalan kiruh mani lecek, jigana bae digirangna geus tita tadi hujan gede. Si bujil jeung nyoneh mah teu ngomong, kasedihna geus teu dicatur liwati sedih jeung nalangsa teh.
bungkem, teu bisa nyarita. Kepaksa ku duniangan jalan sejen euy. Jauh ke jalanna leueur deui. Ari geus kumaha atuh? Saji. Bener kana sasak we atuh. Urang keur yeukeun mentas. Cek bae RT. Bari terus mikeun payung ka si Bujil. Si Bujil ngagugu manehna nu mayungan masiem. Pak RT ancrub ka solokan anu tepati jero tapi caina mah tarik da caah. Nu sejen mantuan terus menerkeun sasak supaya bisa disorang. Masiem mata khawatir awak na ngadeg-deg gabulusan. Biwirna tebik ka geundeul. Suku jeung leungeun tariis beungeut sepak pikawatirin. Tapi teu aral teu ngarasula ngalempreh teu usik-usik. Hujan terus turun bekirila teh kalah ka beuki gede. Poek mani merdong. Kilat ting burinyai. Guludug pasusul-susul. Gelap ting geleger patarik-tarik. Ari Pak RT jeung kanca-kancana akhirna bisa menerkeun sasak. Tapi teu waweg. Cara asalna sabab aya bagian-bagian nu geus kabawa palid. Kalacat atuh sarerea mancat deui. Sanggup mentas mah pae gagalur wungkul. Kadewe leueur euy. Ceuk Pak RT neuteup ka nu ngagotong. Ku opatan we ngarah teu gagareungan. Sok atuh. Atuh meh bareng sararea maca bismillah. Tanu digotong ku opatan. Sapojok sewang. Kawas ngagotong pasaran we. Kalayan ati-ati. Nu hareup maju mapai sasak. Anungan kari gegalurna wungkul. Nu dijieun tina tangkal jame guluntungan. Serod-serod maju lalaunan. Mani hati-hati naker. Sabab mun rag-rag kasolokan nu gering teh bakal tamah parna. Si Bujil jeung Nyi Oneh can milu mentas. Ngajanteng we di sisi solokan bari melong ka inungna. Nu digotong ku opatan. Mucicit tiris sakujur badan barase pakaian jibreg. Nu nenyokeun nahan napas. Sok sieun nu ngagotong ti kosewad. Komo keur di tengah. Aki Suhi ge nahan napas menyok kitu mah. Loba kapaur. Barang geus rek tepi ka peuntaseun beh ditu. Nu ti heula ti kosewad bru labuh golosor masieum ngagolosor. Kubra-grag-grag. Mutiluan meh-mehan ti jengkang kasolokan. Untung barisanahan nganu gering. Rag-rag tina tanu. Untung kasisi solokan. Henteu kana cai. Masya Allah. Ji. Kunyaon saing. Aki Suhi rada reuwas. Pacampur jenggeul. Lantaran si Saji balanga. Nu sejen atuh buru-buru nulungan masiem. Anu awak na leuleus jiga mayit geus teu walakaya. Si Bujil teu sirik na ngoceak. Terus mentas bari balangah rusuh. Kosewad kujubar kasolokan. Gero adanya oneh ngagorowok. Baringhing cirik dag-dag deg-deg. Di sisi solokan. Pak RT gugup gajeleng kasolokan. Terus ngojai ngudag si Bujil. Ngan untungna teh lain walungan gede. Ieu mah ukur solokan leutik. Lebar nage kurang di 2 meter. Tapi kulantaran keur caah caina gede. Lumayan rada nyeot. Si Bujil uyup ayap neangan pamuntangan. Kep ditewak leungeuna ku Pak RT terus dibawa ka sisi kala catuanna hanyat bari ting rarenghap pakaian jibreg ku cai kotor atuh leutak naramlog
Nyi oneh tinggalin jeng aki suhi. Can mentas sedekah buru gember. Ari masiem geus dina tandu deui. Dibeberes ku opatan ngan kaayaanana pika hari wangen. Masiem geus teu usik-usik tibang bisa ngarengap. Kaayaan kacida mata kreuas. Nu gering murag si bujil ti gubrus. Tapi eueuh naon-naon deui. Nyi oneh dituturkeun ku aki suhi mentas lalaunan. Nya akhirna kabeh geus mentas, geus teu bisa naon-naon deui. Teu aya nu bisa disalahkeun. Nasib anu kuat. Bral lalempang deui ngajug-jug ka waduh. Hujan terus ngagebret, angin ngagelebug, kilat timburi nyai, sora gelap patemalan, rombongan terus maju, masiem ditiungan deui ku daun cau, payung mah dipake nuruban beungeutna. Kasedih, kadalangsaan kareuwas jeung kakeung, pagalo ngajadi hiji. Sapanjang jalan eueuh anu ngomong, terus lempang gegancangan ngajug-jug ka waduh. Nya akhirna joga anyog langsung muru ka imah mantri. Daharita teh geus burit. Lila teuing di jalan. Teuing jam sabaraha da eueuh anu boga jam tangan. Jaba poek cideum hujan ngagebret kene. Imah mantri geus kapanggih. Puguh we mantri teu reueuseun nenyo nu gering dibawa huhujanan. Nu mawana digeleneng. Heh tapi da hadi kumaha da geus kitu kanyataanana. Teu loba aturan. Masiem gancang diturungan. Pakaian nu baseuh dilaan diganti ku nu garing. Untung salih nu dibawa ku Nyi Oneh buni dina kantong. Najan baseuh ge ukur saeutik, cacak mun kabawa ti gubrus mah boa baseuh kabeh. Pak RT jeung kanca-kancana ngajajar dina kursi panjang ting haruleng bakat ku baluas. Si bujil cari nakdak, sedih ari ras ku kajadian bieu. Kumaha ari geus kieu Pak RT? Tenang, Jil, tenang. Mah geus tepi ka dieu mah bisa katurungan. Pan kumana ge ka ciri Pak Mantri sakitu giatna? Cirining gede tanggung jawabna. Nyaho kana kawajiban. Teu urang pasrahkeun kana kawasa. Da tarekah mah geus aya. Jil. Ulah muluwut sing tenang e. Cek aki suhi. Ari masiem diparikse apik naker. Mantri nepi ka gogodeg atuh. Terus nyalukan kula wargana si bujil teu sanggupeun kalah nitah Pak RT. Aduh Pak RT teu talangke. Terus nepungan Pak Mantri. Tekung si kadenge teuing naon anu diobrolkeunana mah ngan anu jelas Pak RT oge ngarenya greuwas. Kumaha atuh Pak Mantri? Sabar urang usahakeun kanarahan. Ayeuna kene urang bawa ka rumah sakit Sumedang sabab gaayaan geus parna. Di dieu teu aya alat-alat. Kitu cek Pak Mantri, Pak RT ngahuleng. Koloyong kaluar digek diuk dina bangku urut tadi. Biwirna genteul kabulusan. Pak RT ngeluk tungkul si bujil jeung aki suhi panasaran. Duanana ngadeukeutan. Aki suhi nanya ngarewos. Maha jang aye. Nungura atujan. Urang neangan kanarahan. Mas Jim tesena kudu dibawa ka Sumedang. Aduh, kumaha atunya? Si buncir ngarenya greuwas. Beungeutna katara sepa.
Atuh, sajong-jongan mah ngaharuleng bakatku bingung. Nyi oneh cari nakdak bingung mikiran biaya. Sedengken hujan canraat kene, terus ngagebret kawas dicicikin ti langit. Ngan angin rada leler tengah guruh kawas tadi. Guludug mah anger apa undui-undui, gelap dordar, pating geleger. Waktu teh asali lapisan karasana, samenit asa sajam, sajam asa sapoe. Nunungguan geus tinggaritek teu betah cicing. Lieuk deui bari luhlah humaneuar. Duh, harianeun hujan. Cek si bujil. Sabal jil. Inyung mane teh geus dipaling sia. Geus kajulungan. Cek Aki Suhi ngababaraha teh si bujil. Tapi waktu terus maju. Mangsa namahan nyerelek teu karasa. Nyaho-nyaho geus magrib. Poek mani merdong. Imah-imah geus diseungeutan damar. Kaayaan kacida mata ketirna. Wanji magrib hujan gede bari nungguan anu gering. Puguh we nyiksa batin, matak capek hate. Kumari geus kieu Pak RT? Kalah burit ya. Cek si bujil. Geus teu genah cicing. Sabar, jil, sabar. Cek Pak RT. Ukur bisa ngomong gitu. Kocapkeun mantri. Anu ngurus masiem. Harita teh pakpik peknulungan anu gering. Tarekah saeulaanan dipetakeun. Kamampuhan mantri mah. Kabeh dijalankeun. Tapi jika nabae, kaayaan masiem geus parna teuing. Katurug-turug lila di bawah hujanan. Jaba kungsi murag tadi teh. Masiem geus teu aya kakuatan. Ngalempreh teu usik-usik. Napasna lemah. Keteg jajantungna nya kitu keneh. Mantri geus taak. Dikitu-dikieu teu aya parobahan. Tungtungna mantri teh ngoloyong kaluar. Nyalukan kulawargana. Si bujil jeung nyoneh ngajenghok. Pak RT oge curing hakbus tiluan kajero. Diiringkeun ku mantri. Baranggok kamasiem. Anu ngajepat dina dipan beungeutna sepa. Bibirna geunteul, panona peureum, geus teu warakaya. Kumaha mandri? Cek Pak RT. Ipis. Cenah. Mandri terang-terangan. Huleng Pak RT deh. Ngahuleng. Si bujil jeung nyi oneh nangtung kawas arca. Teu aya anu ngomong iwati cari nakdak bari ti korona lok-lokan. Lila-lila si bujil panasaran. Terus ngarampaleungeun inungna cep karasa tiis jeung asa kaku deh. Mah, cek si bujil. Bari ngemeng cipanon inungna teu nemalan. Lantaran geus teu eling. Si bujil munur deui nyi oneh inghak-inghakan. Tiluan ngaharuleng pamantri oge nyaksian. Bledag sada gelap. Asa deukeut ieu mah disusul ku suara guludug. Seor sada hujan tambah gede. Ting parala kana kenteng. Kerjet. Masiem usik. Sirahna rada dangah saeutik.
Biwirna ngunyem jika rek ngomong. Si Bujil buru-buru ngadeukeutan. Ma. Beri ngarampak leungeun. Tapi Mas Siem tenemalan panana anger beureum. Awak kena teu usik-usik. Amekan geus lemah pisan. Si Bujil beki gugup beki hariwang. Inungna teu ditinggalkeun. Teu sirikna digugulung ku sorangan. Nyi oneh oge ngadeukeutan nyekelan suku Mas Siem. Jep di kamar jempe. Sora hujan ngaguruh keneh. Puyai cahaya kilat. Geleger sora gelap. Kitu jeung kitu we kacida mata keung. Kira-kira wanci isa. Mas Siem ngagerem sakali. Leungeuna cengkat. Si Bujil curing hak Pak RT maju. Ngan mantri anu tetap tenang teh. Mas Siem ngagerung sakali deui. Terus leungeuna ngulapes ka handap. Ramona diheuraskeun. Leketai leulis deui. Satuluyna cicing teu usik deui. Mas Siem geus tepi kana titis tulisna. Ninggang kana mangsana. Dipunut kuna rahayu. Bicana kuna kagungan. Mulih kajati mulang ka asal. Nyumponan janji. Yen hirupna ngan tepi ka lebah hadir. Ma! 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 Si Bujil rewasin. Kumanehna kaciri. Inungna geus beda rupa. Beungeutna sepak leungeuna leuleus taya tanagaan. Barang digeubigkeun oyag kabeh. Si Bujil ceurik kawas budak sasamat ka inungna. Nya oneh ge nya kitu memehan ngajrit maratan langit ngan kaburung ulapes kapaehan. Untung kasanggeh ku Pak RT. Hari mantri ngadeketan kasih Bujil. Tos jang. Ulah dicengcerikan anggur madu akin. Sing ditambi iman Islamna. Oge sing dihampura dosana. Urang mah manusia tedaya teupaya. Pati hurip anging Allah anu kagungan. Moal aya anu bisa ngahalangan. Kana pangersana. Takdir teu beunang dipungkir, kadar teu beunang disinglah. Geus sing sabar, ujang geus meakeun kapanasaran, geus ngabelaan, geus ngaulaan kalayan sampurna. Ulah alit manah, sing teger, sing kiat. Kitu ceuk eta mantri. Tapi si Bujil kalah ngangkaung ceuri. Ngadenge omongan pamantri teh kalah kasedih. Nyeri asa digerihan. Lantaran maneh nama rumasa salah. Rumasa gede dosa. Malah pangna inungna tepi kakitu teh. Apan gara-gara kalakuan maneh. Geus Jil ulah kamalinaan. Sing eling ieu teh di mana? Geus nunggeus kajadian mah. Da moal bisa dibalikan deui. Masing ceurik ye jeritan oge. Cek Pak RT Surti. Pangna si Bujil ceurik teh inget kana kasalahanana. Si Bujil rada leler ceurikna. Tapi Cipanon majuuh keneh. Layon inungna digugulung bari sasambat emak-emakan mata kuatir. Mantri ngaleos kaluar. Nepungan aki suhi jeung kanca-kancana. Numu cicid kabulusan. Barang dibejaan ku mantri yen Mas Siem teka tulungan. Sarerea ngajengho kaget. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hiem. Pokna meh bareng ngadoa terus ngaharuleng teu aya anu nyarita. Pak RT jeung Aki Suhi nulungan Nyi Oneh nu kapaehan. Nya lila-lila mah eling deui. Ngabangingik ceurik pada ngupahan. Si bujil geus laler geus teteg deui hatena. Masiem nu geus jadi layon. Dibungkus ku samping kebat Pak RT pada mijeng mantri. Panguntunganana mantri teh rek dibayar ge mungeun. Lain teu butuh ku duit. Tapi karunyaeun nenyo kaayaan kula warga Masiem. Anu memang garis badagna tadi dibejakeun ku RT. Yen kaayaanana teh walurat. Nuhun atuh Pak Mantri, abot nyuhun, abot nanggung, abot deui narimakeunana. Kasaean Pak Mantri, katampi katedah pisan. Ulah seuleumutan. Mugi sing sabar dina nampi cocobinya. Hapunten anu kasuhun. Kamampuhan simkuring dengan sakitu. Perkawis anu sarupi mah angin Allah anu ngersakeun. Kartos bapak kartos awios. Urang sami-sami tumaprak we. Cek Pak RT basa badami jeung Pak Mantri. Mitra kaundangu aneh atuh da. Masiem geus maot mah hujan teh mimiti ngurangan. Angin mah komo laler pisan. Eta kilat anu ting buri nyai teu disusul ku gelap ayeuna mah. Guluduk jempe. Lila-lila set hujan geraat. Karici karacak we nu maruragana panyaweran. Di luar poek meredong jembling deh. Pak RT jeung Aki Suhi badami. Rekumaha mawalayon. Heumang kaning jauh poek. Jalana leueur deh. Alijek Agi mamun malanya sanggup mawanya. Urang bawa we ayunya. Abi satuju tapi kumaha pamangi maneh. Jil. Kumaha bapa we abdi mah. Upama geus satuju saralea mah. Ah kagok capek dah hujan geus rahat. Ha urang bawa balik we ayeuna soal poek mah gampang. Bisa dicangan ku obor. Ngana jadi pikir teh naha moal naon-naon mawa mayit beuting-beuting. Muah-muah nyaun-nyaun. Hayu alis ranggup mah mawanya. Soal penting teh jadi halangan. Tanun atuh ari kitu mah. Hayu urang beberes aduh. Cek Pak RT. Teu nolih kana kacape. Harita keneh bebeja ka mantri yen mayit rek dibawa harita keneh. Mantri teu bisa ngahalangan. Ukur milu ngaduakeun. Sangge sagala rupana tarapti. Bral Pak RT sapara kanca mulang bari mawa kasedih dina ati. Tunggara dina dada. Mawa layon masiem anu dibungkus ku samping kebat. Pikeun nyaangan jalan saji mawa obor nu hiji deui ku Aki Suhi. Nyi Oneh teu jauh jeung si bujil. Leumpang bangun lungse. Lantaran hatena sedih. Awakna asa taya tanagaan. Rombongan teh ngeureuyeuh maju. Dijajapkeun ku hiliwirna angin peuting. Jeung reangna sora jangkrik. Nu karek barijil. Da tadi mah nyarumput. Dina liangna kawantu tas hujan gede. Langit meredong.
taya bentang anu temong. Poek mong kleng buta rajin. Lir poek na hate si bujil jeung Nyi One. Gogoda jeung cocoba teh kacida beratna. Matak sedih, matak hanyelu. Gegede nama kaduhung. Kumawani ngagasab bana kolot. Di jalana lumayan rada canggeul, kesel lantaran ngagotong layon teu bisa gancang. Da puguh jalana leueur. Unggal nyorang pilemuran teu weleh rara tereret. Sugan we aya rona, tapi jempling da tos hujan gede. Jigana teh rata-rata hayang cicing, murungkut di imah, hoream turun di imah. Basa anyog kasusukan anu sasakna, ruksak teha. Di dieu ati-ati pisan, bisi aya deui anu tiko sewad. Berkah najan ngan ukur kaca angan ku obor, teburung salamet ayeuna mah. Eueuh anu cilaka. Kira wanci tengah beuting. Joga anyog kalemur karang hideung. Manigis jempling lemur teh. Pangisi lemur kabeh geus ngampi. Jiga nama hampir kabeh talibrah sare. Alhamdulillahirabbil alamin. Salamet geuningki. Tapi naha perlu ngabejaan batur atawa henteu? Ulah wakang ngagaruahkeun. Kin wae da kagok peuting. Lajan loba bajur ge moal bisa dipulasara. Ayeuna nu deukeut we bejaan mah indungna Nyi One si Sulan. Nya. Kitu we lanana duh. Si Bujil ngumbah heula suku. Kabeneran aya cai dina baskom. Kacurugan tina talang. Bus ka jero terus nyengit damar. Berai di jero teh caang. Bus nu ngagotong layon ka tengah imah kalayan hati-hati. Layon teh dijepatkeun dina samak. Gugek dariuk ting rarenghap bakat ku cape. Nyi One tuluy ngalungsar. Teu lemek teu nyarek jigana teh rek itu rek ieu ge. Kumakar tina awahing ku cape jeung sedih. Ngan ari si Bujil lama bubuhan lalaki geus tetag hatena. Ki namut obor rek ngabejaan mah ineung. Cicing we maneh mah jil. Cicing we maneh mah. Keun wae urang nitahan si Ajeng. Nuhun atuh. Aki Suhi marentahkeun ka salah saurang. Sinanga geunggeun tatangga nu pangdeukeutna. Tekung silila jul-jol daratan. Nu tadina rek ngabejaan saurang teh akhirna mah nu dareukeut ting korejat. Sabab geus nyarahweun yen tadi beurang masiem dibawa rek diubaran. Tuluy hujan gede atuh kabeh ge melangeun. Nu matak basa aya nu ribut-ribut teh ting korejat harudang terus nyalambeurkeun. Barang jol di bejaan masih mau teh carolohok terus ngariung bari ngadongakeun ka masiem nu geus kari layon. Salah saurang neang maineung tekung sirila jebul datang. Suasana sedih nyimutan urang karang hideung kabeh ngarasa sedih jeung milu nalangsa. Tapi nasib geus tumiba, moal aya nu bisa megatan. Si Bujil jeung Nyi One pada ngabeberah, pada ngalelemu supaya ulah muluut teuing. Parat tepi ka isuk, teu sarare malah mah maineung, naheur cai nyuguhan anu tas cape. Sakalian nyangu pakeanana anu baraseuh disaralin heula ka imahna terusna jul-jul daratang deui
kemit mayit tapi ka isuk. Isukna rebun-rebun keneh ge beja teh geus sumebar ka sakuliah lemur. Teh pisan rekabna teh dasar omongan jelema mah leuwih harus batan goong. Aduh isuk keneh ge geus juljol anu narempo. Awewe ngarelek boboko aya nu baskom, aya nu dingkul, mawa beas atawa naon bae sabogana sabogana. Nembongkeun sikep gotong royong. Nandakeun kuatna duduluran di pilemuran. Lalakina juljol aya nu hideung mawa awi, mawa papan keur padung. Geus harideung mun aya nu maot teh geus nyaraho kana kawajiban. Gancangna mayit masiem teh dipulasara sakumaha mistina. Numutkeun kabiasaan di dinya geus ilahar dipulasara dumasar kana hukum Islam. Palebe jeung sepuh-sepuh sejena ngajejeran eta acara dibantu ku sakumna masyarakat. Loba anu datangna loba anu milu sungkawa. Memeh tengah poe mula sarate geus rengse geus baralik ti astana. Lolobana mah marulang ka imahna sabagian kumpul deui di imah si bujil. Ulah pada ningalkeun teuing cenah karunya nu keur sedih jeung nalangsa. Maineung oge aya ngajejeran anakna. Peutingna loba anu maturan ka asup RT jeung Aki Suhi, Saji, Kang Iha, Kevin, Mang Ica, Pak Uday jeung rerea deui. Tamanga wadul teu puguh di jejeran ku Palebe atuh ku Pawahyu ku Pahanhan. Atuh teu nunggeulis teuing si bujil teh nepi ka pukul 9 pada maturan. Ngan anu matuh tepi ka isuk mah maineung we sorangan. Peuting kadua, katilu, kaopat jeung saterusna nepi ka tujuhna sok loba anu daratang maturan si bujil. Maca tahlil maca kulhu jeung sajabana tujuan utama ngabeberah kulawarga nu ditinggalkeun maot. Kaduana ngadoakeun sangka nu mulang teh dihampura dosana ditampi iman Islam. Gancangna carita urang caturkeun wae geus rengse tepi ka 40. Set weh jelema teh tarana rempo deui. Ukur sakali-kalieun kitu ge mun aya perlu. Malah maineung oge balik deui ka imahna. Misah sorangan. Aduh, karasa ayeuna mah jemblingna. Di imah teh duaan deui we kawas bareto. Kocap dina hiji mangsa. Harita teh bada magrib. Si bujil ngahuleng miraga meneng. Nyarane kana bilik bari nangkep tuur. Nyoneh nyang hunyar bari nilepan samping meunang erodan. Di luar jempling muka denge ukur soraga anjing jangkrik. Di kajauhan kadenge sora anjing ngagogog sakali-kali. Lamunan si bujil beki jauh. Sawangan beki anggang. Ngan untung kagebah. Kunyi oneh anu nanya bari melong. Kang bujil, kunaon ngahulang wae. Ulah kamalina anbisi. Gering kena ngus mak ngus we atu akang ye. Gitu pok nanya oneh ge
ari jero-jerona mah ngarti. Yen si Bujil teh mikiran inungna. Renghap si Bujil narik napas jero. Terus ngarobah diukna tina nangkep tuhur jadi silatutug. Red kapamajikanana terus ngarahuh bangun seungah. Nyata tepuk rasaan kami teh lah. Kudu kumaha ari geus kieu. Hirup teh asa teu boga tujuan ibarat ngambah sagara teu nyaho kana di jug-jug. Kudu ka mana ari urang? Cek si Bujil. Ayeuna mah nyaritana teh dari anaker. Ulah kitu Kang Bujil. Hirup memang loba lika likuna. Apan cana geuning tara mulus sapapanjangna. Apan cek aki suwi ge. Jalan teh teu lempeng wae, teu datar wae. Aya nanyak, aya mudun. Aya mengkol, aya leucir jeung tara hal. Tah hirup urang oge kitu meureun. Nya. Jalan mun sorang ku urang tara hal. Nanyak. Pungkal pengkol. Cik kudu kumaha nya ngareupanana. Nyacek batur oge cenah kudu sabar geuning. Cukup ku sabar oneh. Duit ladang tanah beak. Lebis teu jadi paklin. Nu geus napel dina hayam. Hayamna beak teu puguh. Nu geus jadi kongkorong kajual. Duitna beak teu puguh. Cek si Bujil mana horeng ingetanana. Manehna teh ngait keneh kana soal duitan. Cager. Wadah Mitra. Hanya kau. Kamu jeng nengnong. Cekap dugi kadihela. Kange dinten ayuna. Hapunten semula kelepatan insyaallah enjing urang teraskin. Billahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah.